Ya setoran poe ayeuna, Neng, hampura kurang. Naon ieu? Aa geus balik ngojek atau balik ngencleng? Coba ieu kur sabaraha? 30 ribu. Ieu mah lain ge kurang, moal mahi. Nya kan, Neng, ayeuna mah penumpangna kur saeutik. Ah, alasan. Teu butuh aing mah duit 30 ribu mah. Dipake meuli teh ucing ge moal mahi. Astagfirullahaladzim. Maneh mah tuh loba alasan, wayah kieu geus balik pan teh beurang keneh. Ke mah init deui. Ya, Neng, eta si wae init deui. Heueuh, awas mun teu init deui. Pokona mah lamun poe ayeuna teu meunang duit, tong sare di imah, sare we di kandang hayam. Astagfirullahaladzim. Itu tuh di tukang itu aya keneh. Lain tadi mah di jalan di pulungan. Tuh itu di tukangan hiji deui. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, cing dilembutkan hati pamajikan abi. Naon ai maneh? Sugan teh mang nyanakeun jang Aa. Nyokot we sorangan. Astagfirullahaladzim. Meni sigah raja hayang sagala disangakeun. Raja mah puguh sagala disangakeun oge da bogaan duit. Nah, ari Neng meuni kabena-bena teuing. Salila ieu Aa geus sabar ngahadapi sikap Neng. Ari kieu-kieu teuing mah geus we ku Aa anterkeun hayu ka kolot Neng. Naon make kudu di Astagfirullahaladzim, ari barudak kitu geus kunaon deui aing mah. Heuh, kadeukeuan motor. Pan eta motor mah ku aing ge teh digugubug. Heuh, mana tuh kuncina? Eta kunci. Nah, sia geus kunaraon deui ieu teh. Didenge-denge teh pasea we jeung pasea. Si Saepul ngusir. Nyaan maneh pul ngusir adi urang.